Dupi kekasih saha? Siti Nur Hasanah. Nenehna Hana. Dupi kalangeunanana naon? Kalangenan. Dupi kalangeunana naon? Kalangenan. Aya nu tiasa ngawaler? Kalangeunana naon? Hah? Gaduh kalangenan teu? Tempat tinggal sanes. Gaduh kalangenan teu? Henteu. Kitu we nya. Kitu wae. Sagede kieu wae. Gaduh kalangenan? Naon kalangenanna? Umur. Umur. Kalangenanna umur sanes. Gaduh kalangenan? Duka. Duka. Teu gaduh kalangenan berarti mun duka mah. Bingung. Puntang kena tiang listrik. Ah, dupi kalangenanna naon? Tentara. Tentara. Oh, keren. Dupi kalangenanna naon? Mancing. Kalangenanna naon? Pengusaha sukses. Pengusaha sukses. Pengusaha sukses. Kalangenanna naon? Oh, Ustad. Tentara. Ustad. Tentara. Ustad, tentara. Oh. Tentara tapi ustad gitu. Nah, mangga perhatoskeun ka dieu. Upami ditaros dupi kalangenana naon? Kalangenan, langen hartosna teh your hobbies. Naon your hobbies? Hobi karesep naon karesepna. Jadi lain nanyakeun cita-cita.